Bismillahirrahmanirrahim. Wa unsidtu li ba'dihim wa unsidtu jeung geus macakeun siiran kuring li ba'dihim ku sawarehna ulama. Idza ma'tazza dzu ilmin bi ilmin. Idza ma'tazza di mana-mana nyieun kamulyaan saha dzu ilmin anu boga ilmu bi ilmin ku ilmuna. Fa ilmul fikhi mangka ari ilmu fikih aula eta leuwih utama bi'tizazin pikeun dijieun kamulyaan fa kam tibin mangka henteu saeutik seseungitan yafuhu anu meleber atawa anu melebernya meleber teh nyambuang gitu itu tib wala kamiskin tapi henteu cara minyak kasturi dina seungitna. Wakam toirin yatiru wala kabazin. Wakam toirin jeung henteu saeutik manuk anu hiber. Yatiru anu hiber itu toir wala kabazin jeung henteu saperti manuk baz. Teuing nu kumaha manuk baz teh. Pelarian dina kamus atawa dina Google. Waun situ jenggeus dibang macakeun singiran kuring libadihim kagungan sapalihna para ulama. Wal fikhu anfasu syai'in anta dahiruhu. Wal fikhu ari ilmu fikih anfasu eta anfasu syai'in eta pang alus-alusna perkara anta dahiruhu. Anta anu ari anjen dahiruhu eta anu dikumpulkan ku anjen. Man sahajal makna yadrus. Man yadrus. Man sahajal makna yadrusu anu ngaderes. Itu si man al ilma kana ilmu lam tadrus. Mangka mual ruksak. Naon mafahiruhu pirang-pirang kaagunganana. Fajhad mangka kudu ati-ati anjen. Linapsika pikeun diri anjen. Ma kana perkara asbahta anu jadi anjen tajahaluhu eta jalma anu bodo hu kana eta perkara fa'awalul ilmi mangka ari mimitina ilmu ikbalun eta teh kabagjaan wa akhiruhu jeung ari akhirna itu wa akhiruhu jeung akhirna itu ikbalun. Wakapa jenggis cukup bila datil ilmi kala kalawan kangenahanana ilmu wal fikhi jeng fikih wal fahmi jeng ngarti da'iyan barina anu ngajak wabaisan jeng anu ngajurung lil akili kajal manu berakal ala tahsilil ilmi kana ngahasilkan ilmu. Wakodiyata waladu jeng terkadang bijil naon alkasalu kakedul teh eta minal bulgomi tina loba rehak warotu bati jeng tina loba lendir watorikun watoriku taklilihi jeng ari jalan nyaetikeun anak itu bulgom taklilu to'ami eta ku jalan nyaetikeun kadaharan. Kila dicaritakeun ittafaqo geus mupakat sasabauna 70 naonana nabian nabina ala anna kasratan nisyan netepan kana saenyana ari loba napohoan eta min kasratil bulgomi tina ladang loba reuhak wa kasratul bulgom jeung ari loba nareuhak eta min kasrati syurbil mai tina lantaran loba nginum cai. Wa kasratu syurbil ma'i jeung ari loba nanginum cai eta min kasratil akli tina ladang loba na dahar. Wal khubzul yabisu jeung ari roti anu garing, roti kering cikurang maroker. Ya qatu eta mantak megatkeun itu khubzul yabis al bulgoma kana bulgom. Wa kada jeung eta nya kitu deui aklu zabibi ari ngadahar anggur garing. Alar roiki netepan kana ciduk yak to'u eta mantak megatkeun itu kulzabib anon akluzabib albulgoma kana ruhak wala yuksiru jeung teu meunang ngalobakeun minhu tina ngadaharna itu zabib
hatta la yahtaja sehingga yen mikabut sehingga yen henteu mikabutuh jalma ila surbil mai kana nginum cai payazida mangka bakal nambahan naon al bulgo murhak wasiwaku jeung ari nyusur yuqallilu eta mantak nyaeutikeun itu siwak al bulgo ma kana reuhak wayazidu jeung mantak nambahan itu siwak fil hibdi dina gampang nalar wal fasohati jeung tina fasehat. Bainahu dasanya nari itu siwak sunnatun saniyatun eta sunnah anu kacida alusna. Yazidu nambahan itu siwak fisawabi sholati dina ganjaran sholat wa qiraatil qur'ani jeung tina maca al-qur'an. Wa kadanya ngetanya kitu deui al-qai'u ari utah yuqallilu eta matak nyaeutikeun itu qai al-bulogho makana reuhak. Warotubati jeung pirang-pirang lendir anu basih. Watoriku taklilil akli jeng ari jalananya etikan barang dahar eta ata amulu kudu mikir-mikir fimana fi ikillatil akli dina kamanfaatannya etikan barang dahar wahia jeng ari itu ta'amul fimana fi ikillatil akli te eta asehatu kasehatan wal'a wal'ifatu jeng ifah karaksa tinanu haram wal isaru jeung mentingkeun batur wakila jeung dicaritakeun pihi siiran pihi eta tetep dina masalah nyacad nangalobakeun barang dahar aklu naon kasirul akli teh fa'arun summa arun summa arun syaqaul mar'i min ajli ta'am fa'arun mangka wirang summa arun tuluy wirang summa arun tuluy kacida wirang sako ulmar'i ari cilaka nahiji jalma min ajli to'ami tina arah-arah kadaharan. Wani nabi jeng katampi tina nabi ya sallallahu alaihi wasallam anaus anyana kangjeng nabi etakola parantos ngadawuh kangjeng nabi. Salah satun ari tilu golongan yobagidu eta mika bendu hum kaitu salasa saha Allahu ta'ala Allah ta'ala min ghairi jaromin barina lain sabab dosa al-akulu tegesna kahiji jalma anu dahar loba atau anu gemul cikurang mah RW 0 genep wal bahilu jeng anu koret wal mutakabiru jeng jalma anu gumede wa ta'amulu jeng kudu nginget-nginget pimadori kasrotil akli dina kamadaratan loba nadahar wahia jeng ari itu madori kasrotil akli te etal amrodu panyakit wakala latu tobi jeng mintul nam kalalah mintul na kedul na watak atau watak anu kedua kilalis diceritakan albitnatu tudihibul fotonah albitnatu aripinuh teing beteng tudihibu etamatak ngalegitkan itu bitnah alfotonah takana kacerdasan Allahu'alam bisawabah.